Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iyalah laula syuhudu jamalikum fi zat ma kuntu arda sa'atan bihayati. Ma lailatul qadril mu'azzam syanuha illa iza umirat bikum awqati. Teu aya Lailatul Qadar nu diagungkeun syanuha kalakuanana anu pohara luar biasa martabat jeung kalakuanana kecuali di mana diramekeun waktu-waktu kaula ka anjeun. Kinayah ka Gusti ketika abdi ngaramekeun waktu dumadeheus ka Gusti selalu aya Lailatul Qadar. Cinta jasa ka Gusti Allah, lamun jelema geus cinta ka Gusti Allah teu sanggupeun berpisah jeung Gusti Allah. Melalui jalur mana nyana? Mun tadina kapanggih ku jalur Quran teu sanggupeun nyana ninggalkeun Al-Quran. Melalui jalur mana nyana kapanggih jeung Allah? Melalui jalur sholawat teu sanggupeun ninggalkeun sholawat. Melalui jalur mana nyana kapanggih jeung Allah? Melalui zikir teu sanggupeun nyana ninggalkeun zikir. Sebab ketika nyana zikir berarti kapanggih jeung Allah. Ketika make jalur sholawat nyana maca sholawat kapanggih jeung Allah. Lantaran kabeh engke kadeleunan juga kapanggih jeung Allah mah Allah kabeh. Iyalah ngaranna manunggal wahdatul wujud. Faulun mafailun faulun mafailun faulun mafailun faulun mafailun. Jadi santri mah aya paragi ngawihna lain deui. Lain di balik kerudung. Atuh aya. Wa kullu layali lailatul qadri indanat kama kullu ayamil liqa yaumu jumatin. Wa kullu layali lan utawisa kabeh pirang-pirang wengi iku Lailatul Qadri indanat lamun parek ya Lailatul Qadri. Kaya oleh utai sakabeh pirang-pirang dina tinemu iku yaumu Jumatin dina Jumat. Ieu mah ngabahasakeun bahwa zaman eta waktu eta ngarupakeun wadah. Wadah eta kumaha nu diwadahanana di antara wadah-wadah anu patali jeung zaman Lailatul Qadar tanggal 10 bulan haji tanggal 1 sampai tanggal 10 wadah teh yauma arfata poean Arfah termasuk ayamil asyar termasuk yaumu asyura termasuk Lailatul Maulid wengian dilahirkeun jungjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eta waktu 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 indah teh waktu teh lantaran jadi tempat urang ge sok nyieun urang ge surat waktu yang telah berlalu tidak bisa terlupakan ketika engkau ada di sampingku di bawah pohon korma di Cikupa sambil menunggu gebegan jagung. Oh citraku eta teh aya waktu nu teu bisa dipohokeun. Di SMS marilah kita bernostalgia. Insyaallah waktu ta waktu urang ge boga waktu-waktu nu teu terlupakeun, baik waktu keindahan atau waktu urang keur dicarekan. Nu jelas mah aya nu dicarekan. Datang ka kuari teu poho-poho. Waktu hulu dibabet-babetin karena tembok kunu kolot. Masya Allah. Ya waktu tah waktu geus bagi jelema-jelema nu dumadeheus ka Gusti Allah, bahasa Lailatul Qadar teh lain bulan Ramadan. Di poe-poe biasa ge atuh kapanggih bae Lailatul Qadar teh. Sebab Lailatul Qadar eta dibukakeun hijab. Ketika dibukakeun hijab terasa deket jeung Gusti Allah. Ningali pemandangan-pemandangan nu aneh anu ajib. Kuari di luar bulan Ramadan dibere urang kos kitu eta Lailatul Qadar. Begitu peuting urang asup ka kamar dibukakeun ku urang bla putih. Lailatul Qadar. Tah ahli Allah magarar itu mentak lemun manehanana atawa ahli Allah geus dibere seperti eta rindu. Emang aja Allah mere kos kitu teh supaya rindu. Engke ku Allah teu dibere-bere. Sangkilang deket teu dibere bae ku Allah. Nyana terus bae terus ibadah teh beukit terus pohara jasa. Allah nyahueun nyana rindu ka dinya, rindu ka eta. Ku Allah teu dibere terus bae. Terus ke mungkin bae 3 bulan, mungkin 6 bulan, mungkin satahun dibere deui. Tet, ah beuki rindu bae. Ieu nu diteangan teh indah jasa. Sehingga nyana geus ninggalkeun hubungan jeung manusia, embung nyana mah aya hubungan jeung manusia lantaran geus dibere kanikmatan ku Gusti Allah manggihan Lailatul Qadar. HP dijual ganti BB. Masya Allah. Lamun jelema geus dibere kaindahan ku Gusti Allah, sanggup ninggalkeun kalazatan dunia, sanggup pepegatan jeung HP, sanggup pepegatan jeung televisi, sanggup pepegatan hubungan-hubungan jeung pamarentah, sanggup pepegatan tapi henteu ngundang fitnah. Eta mah hate, ieu mah ngan dibahasakeun bae. Lain berarti kapanggih jeung lurah aju lumpat, kapanggih jeung camat lumpat, cek camat tewak, maling. Lain gitu, atuh biasa bae. Jahat eta mah urusanana. Sanajan urang amprok jeung awewe ge aya nu urang teu bogoh mapan urang di jero hate teh teu betah. Teu betah atuh. Irung pengek, ceuli petot, hidung leteng, pendek. Itanya orang Brebes. Teu betah. Teu betah. Hate teh nolak. Hayang geura indit, hayang geura indit, hayang geura indit, hayang geura indit. Tah, urang ge urang lamun nyaho bahwa eta pamarentah jahat. Jahat teh lain naon? Ieu urang setiap neuleuh jelema anu takabur, setiap urang neuleuh jelema anu pelit, setiap neuleuh jelema anu sombong, pan eta teh ngagurat di jero hate teh ka urangna balukarna. Ka urang balukarna tah, mantak urang coba ge neuleuh bae jelema kos kitu. Atuh langsung salat teh khusyuk. Emang tadi ge henteu? Duh kos kitu. Urang deuleu ahli Allah, neuleuh doang, beda engke ge. Haju bae salat ge tentrem ngeunaheun. Nikmat neuleuh doang bisa dirasakeun. Urang kuari leumpang naik mobil terus neuleuh di jalan teh aya anu pingpingna ka deuleu, teu karasa pan ku urang teh. Teu karasa aya nu susuna terbuka. Sanajan rubu saperapat. Zeg urang deuleu-deuleu teh teu karasa tah, teu karasa tah. Urang teh teu karasa tah neuleuh sarubu bae ge tah. Geura ge salat ge engke salat. Sholli Allah. Eta bebeulahna ka deuleu. Susu gede amat eta. Masyaallah, Gusti Allah. Sungut mah keur iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tapi di jero hate mun dibuka segede naon. Moal beres salat. Salat teh moal beres. Eta dedeulean, kos kitulah dedeulean. Teu karasa teh kurang teh Masya Allah. Mantak ngunci maneh be di kamar, HP be di gedean. Atuh kitu-kitu keneh eta mah atuh. Pegatan. Sanggup geus ngarasa ngeunah engke ge bakalna mata henteu dikepar ceuli teu dikepar kabeh nikmat. Sejuk perasaan. Teu hayang kapanggih jeung jelema ge teu hayang beneran ke teu hayang dibere teu hayang jariji nu jelema teh jariji. Engke beuki ka ditu beuki nikmat ibadah beuki teu hayang kapanggih jeung makhluk kakarak ngeunaheun bakal nikmat dibere teh ku Allah hijab dibuka blak ih asa di mana asa di mana ieu teh ngeunah suasana. Eta teh Lailatul Qadar lain di bulan Ramadan seakan-akannya na selalu manggihan Lailatul Qadar. Mantak saat-saat jam-jam tertentu jelema teh sok aya jelema nu deket ka Allah teh sok di jero kamar. Nu kunyana pernah kapanggih. Nu kunyana pernah kapanggih. Jem eta lah pernah kitu naon kana manggihan kanikmatan. Dibukakeun hijab ku Gusti Allah. Jem eta nyana ingin terulang kembali. Mungkin isuk-isuk, mungkin ba'da zuhur, mungkin ba'da asar, mungkin ti peuting. Geus teu bisa diganggu teh jem nu pernah dibere ku Gusti Allah. Jeung emang hampir kitu bae. Si eta teh diberena ku Allah jem sakitu, engke diberena teh jem sakitu deui. Biasana kitu bae mun ti peuting mun ba'da asar dibere deui teh ku Allah tet. Waduh nikmat. Gitulah Lailatul Qadar. Lamun nabi dibere mukjizat pangbubungah, pangbeberah supaya ulah keder hatina. Tanda bahwa eta teh pengakuan da ti Gusti Allah, wali dibere karomah. Nyana ngarasa diangkat jadi wali walaupun diikhtilafkeun ku ulama antara karasa jeung teu karasanya jadi wali, tetep nyana ngarasakeun sebab dibere karomah. Ketika nyana leumpang hujan gede teu kahujanan hayang henteu naon henteu jipan aing teu kahujanan ieu. Nah, jadinya lah mulai beuki tawadu ka Gusti Allah. Nyana ngadoa, Gusti abdi mah maning hujankeun bae Gusti beusi kanyahoan ku batur. Tuh wali mah kos kitu. Ari nu lain wali mah, wah kadeuleu sia aing teu kahujanan. Kadeuleu teh Gusti ya. Tuh atuh aing teh ya. Ditanya engke eta wiridan nang teh mah ti Cisoka. Teh teh kos kitu. Kos kitulah ahli-ahli Allah teh ketika dibere embungeun, embungeun. Lain diadukeun, lain dipamerkeun. Ketika engke dibere deui ku Gusti, dibere ya ku Gusti, tengah peuting misalnya, teng aya hijab asa di mana ceurik. Gusti ja abdi mah sayang eta Gusti, abdi mah hayang teh ka Gusti. Teu kudu dibobotohan ku nu kitu, abdi mah pasti ibadah bae ka Gusti. Besi abdi dibere nu kitu ke jadi tujuan abdi, henteu hayang abdi mah. Abdi mah ka Gusti bae ditutup deui ku Gusti. Plek. Biasa bae. Mantak wayah raheut-raheut. Wayah katodel-katodel. Teu leuwih wali teh embungeun. Manehna. Ari nu lain wali mah geus kieu bae. Je jasana hizib aing aya ken. Can dipake ti mimiti diwirid ku aing. Aing baheula diempang baheula ye ngeueum. Haji Muhyiddin da mah. Aduh, teh teh coba dicobaan teh eta mah kos kadar itu mah tah istidraj. Ilmu kawalian karomah mah justru ditutup-tutup embungeun nya nama teh hayang. Matak mimiti urang ibadah maka syariat tujuanana hayang sorga. Begitu urang geus mapan dina syariat asa karasa sorga deket ku syariat. Kuari ngaji nyana ilmu torekat horeng salah teh kos kitu. Mulai kuari bertorikoh teng hayang akhirat. Lain sorga hayang akhirat kuari. Geus dimaksud teh akhirat teh geus hiji. Begitu bertorikoh datang ke akhirat tek nyana kuari ngalampahan ilmu tahakkuk ilmu hakikat horeng eta salah ibadah hayang akhirat. Gusti mang tahun-tahun abdi ibadah hayang akhirat ternyata abdi salah. Abdi mah ayeuna ibadah teh hayang ka Gusti be teu hayang sorga teu embung neraka teu hayang akhirat. Abdi mah hayang teh hiji be nu nyieun dunya jeung nyieun akhirat ka Gusti. Tah lamun geus datang ka dinya kakarak dibere bae tak karomah ku Gusti. Urangna geus embung, embung Gusti. Ketika kanyahoan ke karomah nyana selalu ngadoa ka Gusti, Gusti faqbidni ilaika ghairu maftuni. Cabut bae abdi daripada abdi kanyahoan besi diwali-wali ku batur. Imam abdi mah maningan cabut bae ampihan Gusti. Ai urang mah lain. 5 karomah aing. Hiji dahar teu seueuh-seueuh. Ieu karomah aing. Ieu genderuwo atuh tah mah. Dan lain sebagainya. Nah iyalah. Ieu kuari kisair. Laula suhudu jamalikum fi zati lamun teu hadir teu katara teu ngajepat kaelokan anjeun di awak kaula. Atuh niscaya kuring teu rido sasaah ge bihayati ku hirup kaula. Artina teu rela hirup teu neuleuh kaelokan Gusti. Lantaran ieu Gusti geus jadi milik abdi sajam bae teu kapanggih jeung Gusti teu kuat Gusti. Teu kuat hayang jeung Gusti bae. Geus ditinggalkeun dunia, geus ditinggalkeun makhluk, geus ditinggalkeun nafsu, geus ditinggalkeun setan. Nu aya teh Gusti, berarti Lailatul Qadar terus. Jaka panggih jeung Gusti, ku nikmat-nikmatna dumadeheus jeung Gusti. Tanpa maca Quran, tanpa maca sholawat, tanpa zikir, hanya hati anu berbicara jeung Gusti. Sirul asror nu aya di jero hati nu dititipkeun ku Gusti, nyanana ngahaneng bae kos kobo dewe. Ngahaneng. Geus lain maca Quran ieu mah lain. Geus lain maca sholawat, geus tinggaleun tah mah geus. Geus kamari ieu geus. Geus sama lain Quran, lain sholawat, lain zikir. Eueuh nu dibaca, eueuh lantaran maca Quran teh pan hayang kapanggih jeung Gusti. Maca zikir teh hayang kapanggih jeung Gusti, maca sholawat hayang kapanggih jeung Gusti. Kuari geus kapanggihna poho babacaan eta. Jonghok jeung Gusti Allah nu geus kapanggih jeung Gusti Allah sajam teu kapanggih jeung Allah moal kuat. Berarti Lailatul Qadar sepanjang masa. Nyana mah nu mantak wanian cumplang-campling di edan-edan, di stres-stres jeung teuing. Ai urang mah lain di stres-stres emang stresnyaan. Ieu di stres-stres ku batur atena bunga. Ketika ku batur diijid-ijid, ketika ku batur di stres-stres bunga. Naon sebabna? Berarti aya rahasia nu teu nyahoeun nuhun Gusti. Sebab aya nu disumputkeun nu mantak nyanana berlaga seperti eta. Lamun teu kitu engke aya rahasia nu kanyahoan. Ai urang mah emang eueuh rahasia edan beneran berarti. Ja ieu mah edanan sesetresan lantaran nyalametkeun rahasia kawalian. Geus mun make sendal nya nama sabelah lain nu hiji koneng nu hiji beureum. Besi engke aya balik ngaji nu make kos kitu lain wali teu boga duit. Atau maling nu batur hiji-hiji. Tuh nyana menyumputkeun kawalian. Geus pake kopeah mung nu bener nyana mah besi dipajar hebat make sorban teu bener. Terus we aya nu disumputkeun tah eta lah nu sok disebut kitu nan nyumput di nu caang. Kama qala Abah Ucu masih ngades ya nyumput di nu caang katewak sia. Santa Abah Ucu. Ya kiai artina bergaul we jeung pamarentah ditanya ku Abah Ucu sia sok bergaul jeung pamarentah abdi mah nyumput bae cenah di nu caang ieu mah Abah sehingga dek katewak sia. Bisa anta Abah Ucu. Bener bae katewak lain nyumput atuh sia mah tamah ja katewak. Iyalah laula syuhudu jamalikum fi zat ma kuntu arda sa'atan bihayati. Ma lailatul qadril mu'azzam syanuha illa iza umirat bikum awqati. Teu aya Lailatul Qadar nu diagungkeun syanuha kalakuanana anu pohara luar biasa martabat jeung kalakuanana kecuali di mana diramekeun waktu-waktu kaula ka anjeun. Kinayah ka Gusti ketika abdi ngaramekeun waktu dumadeheus ka Gusti selalu aya Lailatul Qadar. Cinta jasa ka Gusti Allah lamun jelema geus cinta ka Gusti Allah teu sanggupeun berpisah jeung Gusti Allah. Melalui jalur mana nyana? Mun tadina kapanggih ku jalur Quran teu sanggupeun nyana ninggalkeun Al-Quran. Melalui jalur mana nyana kapanggih jeung Allah? Melalui jalur sholawat teu sanggupeun ninggalkeun sholawat. Melalui jalur mana nyana kapanggih jeung Allah? Melalui zikir teu sanggupeun nyana ninggalkeun zikir. Sebab ketika nyana zikir berarti kapanggih jeung Allah. Ketika make jalur sholawat nyana maca sholawat kapanggih jeung Allah. Lantaran kabeh engke kadeleunan juga kapanggih jeung Allah mah Allah kabeh. Terek Allah kabeh kumaha? Apan urang diciptakeun ku Gusti Allah. Haju urang teh dibere kekuatan ku Gusti Allah, dibere daya ku Gusti Allah. Urang geus ngabahasakeun ikrar di hareupeun Gusti la haula wala quwata illa billah. Teu aya daya jeung teu aya kekuatan kecuali nu Allah. Urang boga daya jeung kekuatan berarti eta teh daya Allah. Geus kicep urang kicep Allah, denge urang denge Allah, daya urang daya Allah, kuat urang kuat Allah. Teu kudu jauh-jauh neuleuh gerak urang kapanggih jeung Allah. Kabelah ditunang ke aing teh Allah. Anallah. Pencit. Bunuh. Syekh Siti Jenar. Iyalah ngarana manunggal. Wahdatul wujud. Nah, iya anu dipermasalahkeun di urang. Ulah berpaham seperti eta. Ulah. Ulah sasar, sasar. Tapi ketika jelema ibadah ka Gusti Allah pasti kos itu. Disasar-sasar atau sasar ulah besi anu ngaku kos itu bunuh. Andai kata jelema terus suluk bakal kos itu bae. Tah eta mah teu bisa dicaritakeun lantaran mah perasaan. Geus ngaji teh aya ngaji amil, aya ngaji jurumiyah, aya ngaji fikih, kabelah dina aya ngaji tauhid, kabelah dituna mah ngaji rasa. Nah ieu lah nu teu bisa dijabarkeun. Nu bantak bertorikoh mah teu bisa dipotokopi. Langsung disebarkan. Tah eta lamun menyebarkan fotokopian torekat nyasarkeun dolun mudilun. Dolun mudilun cek nama Bakri tarik mundur jelema nu kos kitu teh. Eta teh pengkhianat. Eta dina kitabna Futuhat pengkhianat tah kiai anu nyebarkeun torekat model kos kitu eta teh geus wajib dipanggil ku pamarentah pencit. Lantaran nyasarkeun jalain kitu torekat mah. Sia geus sabaraha tahun masantren geus naon anu tamat geus kumaha kuari di imah imah abdi mah ja imah magahan mah magahan we lah santri loba jeung saeutik ja akur bae hayang ge abdi mah ibadah tah ieu ayo ka dieu atuh geus dibeat di jero kamar ulah bebeja ka sasahanya geus sia mah ieu lakukeun tah ieu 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 ke lamun sia didinya geus beres naik ke ka dieu ka dieu ka dieu ke didinya geus beres naik deh ka dieu ka dieu ka dieu ka dieu satungtung can naik atuh dua ditaekeun ku guruna jang naon dibere wiridan ge eta di wirid mah Torekat mah mah pagawean geus engkena datang karasa lain kuari. Alhamdulillah cenah kiai kunaon abdi saminggu geus tamat torekat sugro kubro. Wah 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 wah. Iya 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 iya. Di mana sih ya guruna? Di ditu geus meuncit embe sagala. Widih. Torekat meuncit embe. Eh kita mah Kiai Haji Hamid. Beres ngaji amil meuncit embe. Atuh eta beres. Malah maca Haji Hamid dua gitu naon bena. Atuh salah tah jangan ngancing cekolot teh heula mah. Ai torekat mah lain kitu, malah putus jeung urusan dunia guruna geus. Ngede. Ya. Ulah bere-bere ka aing. Nu penting sia heula bener jeung Gusti. Kadeuleu engke ku mama. Dipantau engke ku mama. Salah bae bisa dipanggil, salah sia. Atau melalui ngimpi, salah sia. Atau ditegur melalui karomah. Nyana keur diuk anu nampiling jeger, ih saha eta nu nampiling? Nyana der deui wirid ditampiling deui. Tuh kos kitu guru torekat mah bila perlu panggil atawa ngimpi, nah nyieun ngimpina ge guruna nyieun ngimpi. Atuh guru torekat mah ka murid ge nyahoeun sia ngimpi anu nya kamari peuting, ka ngimpi-ngimpi nyahoeun. Atuh komo hayang ka jahe. Iyalah guru torekat. Mada kudu nu mursid ulah sambarangan. Urangna siap guru can kapanggih teu jalan. Aya guruna urangna teu siap moal. Urangna siap guruna aya dicek heula ku guruna kakarak. Eta lah torekat nu asli. Anu endek darajah suluk. Lain ngan sakadar tabaruk. Hese pimurideunana guruna mah aya bae sepanjang masa. Ima langsung Syekh Abdul naon kitu ngaranna Kang Nabi Khadir, wa ima langsung wali-wali sanga, wa ima guru urang nu teu kanyahoan terjata anu sagulung sagalang horeng eta teh mursid ngan nyana teu nembongkeun. Atuh hese bae kamursidan mah iwal ti nyana nu geus dibere ho horeng guru aing mursid teh kanyahoanana di KTP na Haji Mursid. Aduh, urang menyeritakeun tarekat babari babari hese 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 babari. Mentak di akhir zaman engke bakal digelar tarekat bader bae, tarekat make kartu nama deka mana? Jangka pabrik naon? Kok tarekat sih make kartu nama heran. Itu salah jurusan. Tarekat pakai kartu nama masalah jurusan dek dipake naon eta kartu nama tarekat. Kos kiai make sertifikat heran aing mah kiai sertifikatan atuh engke bisa digadekeun. Sertifikat kiai pakai ngredit. Iyalah di akhir zaman mah geus macem-macem hayang pengakuan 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 lain kitu tarekat cukup ke Allah titik. Nailah kabeh Lailatul Qadar nu mantak bayangkeun dalilna wal hubu lam yahtaj ila miqat. Diteruskan heula ka dieuna innal muhibba idza tamakana fil hawa jelema nu keur cicintaan di mana geus nyongsrong jasa cintana timbul rindu. Lamun geus rindu wal hubu lam yahtaj ila miqat, tidak tahu waktu. Jam sabaraha bae nyana lantaran inget bae gereleng ka ditu isuk-isuk ka karakter kapanggih balik nyana jam 10 inget deui datang deui. Jam 10 obrol-obrol di sisi kali nyana teh SMS-an haju balik jam 1 inget deui ka ditu deui. Geus jam 1 geus digerokeun ku mana heuy Neng Dewi. Aisyah di dinya bae ka dieu balik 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 sakedeung datang ka imah di SMS deui jam 4 kapanggih deui. Aduh puyeng cak mana aing? Ja aing ge baheula teu kitu-kitu teuing. Aing ge jeung ngabah sia bobogohan. Tapi jangan teu kos sia-sia teuing. Ma, duh teu kuat ma. Teu kuat ma, duh. Abdi mah kajen teuing teu dahar teu nginum asal kapanggih jeung nyana bae. Jeung saha? Jeung Juned. Teu kuat teu. Jelema nu keur cicintaan teu kuat berpisah. Beuh, ketika berpisah ge sasalaman lalaunan eta lalaunan geus endek pisah ge dicekel deui. Begitu kan Bib ya? Eta geus geus ge kapisah ye leungeun geus pisah dicekel deui pundak mah. Bego tah henteu coba. Oh, dadahna ge Masya Allah. Sakira-kira aya kapal hiber kadinya moal karasa kunya. Dadah. Eta cinta. Ieu mah cak dina kitab sia. Masih cak mah pajarsan ngeunah-ngeunah aing meureun. Dina kitab ya wal hubbul lam yataj ila miqat, cinta tidak tahu waktu. Cinta tidak membutuhkan waktu. Mantak disebutnya cinta adalah buta. Kakarak boga kawauh jeung urang Karawang sahektar ngagelenceng buta. Nu dikolot nu di imah ge geus nyerekanan we teu kadenge. Sakumaha kaleng brombeng. Gumbrang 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 gumbrang. Lantaran nu kadeuleu irung nu itu bae. Waduh, eta mah cinta mindo ngaranna teh mah. Beuki jahat teh mah cinta mindo mah. Iya iya keur meujana fuber. Masya Allah, dunia milik kita bersama. Waduh, jeung kareta-karetana nu nyana eta. Termasuk beca ge sarua. Tah eta teh teh waktu. Kajeun teh dicarekan ke indung bapana tatap bae kaluar bae ngolosot bae nya nanti. Bahkan heuleu lantaran bapakna cepreng jasa. Salat sia. Salat teh gegeura ngan 2 rakaat doang maghrib keluar ka ajeun aing mah. Dicarekan los ku pangeran nu penting kapanggih. Aduh, Masya Allah. Geus dijualan kitab tafsir Munir. Geus dijual. Geus dijualan kabeh kuari tinggal sehiji doang calana jeung samping jeung kitu baju tinggal hiji doang ge tapi senang hate. Luar biasa senang, sudah kukorbankan seluruhnya. Waduh, tinggal aku melihat dan ingin merasakan pengorbananmu Doni. Hajunya na menta takanya na ta benta pengorbanan hayang naon atuh ka pengorbananana hayang baso embung hayang naon tuh somai lah sok kitu jang naon hayang naon hayang nu kos baso. Ah, ya geus teu bareres jasa ya kitab ye. Kitab kawalian sih kos kitu. Nah, ieu lah indal muhibba iza tamakkana ieu. Ta eta nu moal moal beda cinta ka manusia jeung cinta ka Allah. Hartina di mana? Dina pada lupa daratanana. Jelema cinta ka awewe eueuh waktuna, kitu keneh cinta ka Gusti Allah kapanggih bae jeung Lailatul Qadar eueuh waktuna. Ditambah deui wa qala akharu wallahu a'lam.